Wilujeng Enjing murid-murid kelas 5. Good morning grade 5 students. How are you today? I hope all of you are fine. Today we are going to learn bahasa Sunda about ngaran warna or colors name. Lesson objective. By the end of the lesson, you should be able to tell some vocabularies about ngaran warna or colors name in bahasa Sunda. Kahiji, green. Bahasa Indonesiana hijau, bahasa Sundana nyaeta hejo. Kalimat Sunda, hordeng ieu warnana hejo. This curtain's color is green. Repeat after me. Hordeng ieu warnana hejo. Hejo. Good job. Gray. Bahasa Indonesiana abu-abu, bahasa Sundana nyaeta kulawu. Kalimat Sunda, suhunan ieu warnana kulawu. The color of this roof is gray. Diulang. Suhunan ieu warnana kulawu. Kulawu. Nice. Yellow. Bahasa Indonesiana kuning. Bahasa Sundana koneng. Kalimat Sunda, ucing ieu boga bulu warna koneng. This cat has yellow fur. Diulang. Ucing ieu boga bulu warna koneng. Koneng. Good job. White. Bahasa Indonesiana putih. Bahasa Sundana bodas. Kalimat Sunda, manuk japati bodas ieu keur hiber. This white pigeon is flying. Repeat after me. Manuk japati bodas ieu keur hiber. Bodas. Great. Next. Pink. Bahasa Indonesiana merah muda. Bahasa Sundana kayas. Kalimat Sundana nyaeta kursi ieu warnana kayas. This is a pink chair. Diulang. Kursi ieu warnana kayas. Kayas. Good job. Red. Bahasa Indonesiana merah. Bahasa Sundana berem. Kalimat Sundana nyaeta tihang-tihang ieu warnana berem. The color of these pillars is red. Repeat. Tihang-tihang ieu warnana berem. Berem. Good job. Black. Bahasa Indonesiana hitam, bahasa Sundana hideng. Kalimat Sundana nyaeta orai hideng ieu keur luar leor. This black snake is slithering. Diulang. Orai hideng ieu keur luar leor. Hideng. Good job. Hatur nuhun. Thank you. Now do the Google form in the Google Classroom. See you later. Bye.